Leutik kejam sih heran deh. Mang Anto. Ya bisa ngomong di darawak. Aya naon eneng? Aya kebo to. Pan? Aya naon eneng ulah eneng. Aya sasip poting-poting ribat berribat. Ngomong hayang mampu henteu. Batu mah peuting ulah poting. Aya budak keneh, Cong. Heuh, budak keneh nya. Atuh. Heuh, mop. Ulan kerees datang ka peureum. Dia udah dengarana. Budak keneh. Hah? Budak keneh. Astagfirullahaladzim. Mop. Aya sasi Mang Anto. Aya Mang Ocong. Aya si Ocong. Apa? Sekolah teh sia make si segala ka aing. Ah, ke bapak. Cah aing. Hei, budak keneh. Astagfirullahaladzim. Mop. Lah bosen aya tamu na Mang Ocong deui Mang Ocong deui. Keur iraha aing namu ka sia. Panggih ka ayeuna. Emang ku neon neng? Ku lampu to.